Latihan, siap. Yang kemarin dengar dia udah bertemu Pak Siap Mangkek. Kan tahu kan? Sampai jam 8 kurang sama apa ya? 17 menitnya. Ya, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah sholatan wassalamun ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Puji kali syukur mangga urang sarangan panjatkeun ka Allah Maha Nuhun dat Allah Rabbul Ghafur rahmat kali kabujengan mudah-mudahan sabakosna dilerkeun ka paduka alam junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina para sahabatna tabiin kali tabiatna uga sadaya umatna nu patuh sinar tumut kana ajaran mantenah ila yaumil ila yaumil akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah pada waktu ieu wonten kesempatan ieu urang masih dikeresakeun biasa kempal sasarengan wonten dina raragi taklim aparatur. Mudah-mudahan panganten sabada rengsekna urang taklim aparatur utamina keng ilmu an manfaat panganten fid wa dunya wal akhirah. Atau pembahasan dina waktu ieu taya kajabi panganten utamina dina perkawis niat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sesuai sareng dawuh Allah Subhanahu wa taala anu kirang langkungna unggal na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alaya Allah alam bimurati. Dawuh Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an jelas kacida panganten. Nyerehing urang sadayana dumongkapna ka alam dunya taya kajabi kanggo ngalaksanakeun ibadah. Digero ku Gusti ya ayyuhan nas sing areling manusia. Tetep digero khusus manusia. Manusia sadayana manusia. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Sing areling manusia. Geura aribadah aranjeun kabeh. Kasar rabbakum ka pangeran anjeun alladzi khalaqakum anu parantos ciptakeun aranjeun kabeh. Walladzina min qablikum oge termasuk jalmi-jalmi anu satacan urang sadaya. La'allakum tattaqun. Ngalangkungan pelaksanaan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala supados diangkeun jalmi takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Kusababiyah takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala moal ngoretkeun ka urang sadaya. Yaktos ngalangkungan takwa iman kamantenah diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jalaran eta mudah-mudahan bil khusus panganten warga masyarakat Sumedang kita sesuai sareng program Bapak Bupati Sumedang simpati mugi-mugi sing aya dina kaberkahan. Hadirin hadani Allah. Allah Subhanahu wa taala ngemutan.
A'udzubillahi walau an aman la fatahna minas sam ayat Allah Allah Subhanahu wa taala parantos nyebutkeun atanapi memperjelas, memberikan support, penyemangat supaya orang takwa iman kamantu. Walau anna ahlal qura upami ahli daerah warga masyarakat, bil khusus warga masyarakat orang Sumedang amanu iman sadaya. Konglomerat numalarat pejabat rakyat masyarakat iman sadayana takwa sadayana yaktos bakal ditebihkeun tina rupi-rupi balai dianggamkeun tina rupi-rupi musibah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau di mana cenah ahli kampung warga masyarakat amanu iman sadayana wattaqau takwa sana yaktos janji Allah moal sulaya. La fatahna alaihim barokati minas sama'i wal ard bakal dibukakeun lawang berkah ku Gusti Allah. Mahwal barokah, mahyal barokah, apa yang dikatakan barokah? Disebut barokah ziyadatul khair, bertambah kebaikan. Nambihna kehadean. Nuawi dina salah salios hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diunat. Anal fikrata ala khamsati awjuhin. Fikrotun fi ayatillah wa fikrotun fi alaillah wa fikrotun fi wa'dillah wa fikrotun fi wa'idillah wa fikrotun fi taksiri nafsihi ma'a ihsanillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paratos ngadawu sesungguhnya saya tosna nu prayogi kurang diemutan nu prayogi kurang ditapakuri 5 perkara. Kahiji diantaranya fikrotun fi ayatillah, ngemutan ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ngemutan tanda-tanda keagungan Gusti Allah. Keagungan Allah Subhanahu wa taala tetebih tina diri urang, teu anggang tina salira urang. Berbagai macam tanda kakawasan Allah Subhanahu wa taala seueur dina salira urang sadaya. Di mana orang emutan karena naon rupi tanda kekawasan Allah Subhanahu wa taala. Sama Bapak. Yatawalladu min hal yaqin wat tauhid, timbul keyakinan jeung katauhidan ka Allah Subhanahu wa taala. Kembali kana pokok permasalahan, tugas urang pangeuteun di alam dunya daya kajabi kanggo ngalaksanakeun ibadah. Ibadah peryogi tilu perkawis di antarana. Hiji biniat. Biniat dimanapun orang berada janten naon wae utamina niat sabab nungaran ibadah lain ngungkul salat lain ngungkul puasa lain ngungkul sedekah termasuk kurang damel panganten di instansi damel di dina itu juga merupakan ibadah. Tak tiasa rengse atau pisahna amal urang sadaya ngalangkungan ibadah ngalangkungan hiji ngangge niat. Bahkan aya salah satu keterangan niatkeun niatul mukmini khairum min amali. Niatnya seorang mukmin lebih baik dibandingkan dengan amalnya. Nu penting paham niat. Naon si niat? Arina teh qasdu syai'in muqtaronan bi fi'li. Ngalaknya tujuan hiji perkara bari dermi gawe ayeuna urang supari posna rek dahar rek tumpak mobil, belum dikatakan niat. Itu baru azam. Yang dinamakan niat adalah kita punya tujuan sesuatu. Der tadi pidamel kurang taetan namina niat. Bahkan tidak sedikit orang yang mengatakan sholat cukup niat. Betul bahwa sholat cukup pakai niat. Kenapa? Sabab ngaran niat qasdu syai'in muqtaronan bi fi'li. Tujuan ngalaksanakeun hiji perkara bari dermi gawena hiji prayogi dunia. Atuh salajengna naon wae atuh diprayogikeun ibadah teh sahna amal nu kadua bil ilmi dengan ilmu.
Sabab ngalaksanakeun hiji perkara tanpa ilmu sesuai sareng katerangan munakeun. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Setiap jalmi beribadah, setiap jalmi amal tanpa didasaran ku ilmu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amalna moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Wawi utamina atuh sim kuring kali ngandung hartos mamatahan. Yuk urang sasarangan nu ngaranna ibadah dimanapun kita berada diniati ibadah sesuai dengan ilmu. Naon deui atuh dipriogikeun dina ibadah teh nu katilu bil ikhlas. Naon aya ngaran-ngaran ikhlas teh? Al amalu li ajlillah, beramal cuman semata-mata karena Allah. Ya. Amalna karena Allah. Ieu da buruhanana gede daek eta mah lain tujuan utama. Ngaran-ngaran cek paribasana ibadah mah bakal disaibakannya bakal rengsena ibadah, sampurna ibadah sesuai sareng keikhlasan. Namun si ikhlas teh beramal semata-mata mung karena Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadani Allah wa iyyakum. Dan tujuan utama hiji bikratun fi ayatillah ya tawalladu min hayakin wa tauhid. Utamina nu peryogi ditafakuri kurang sadaya hiji ayat keagungan Allah Subhanahu wa taala. Berbagai macam datangnya musibah itu mungkin kehendak Allah Subhanahu wa taala, ayat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kita berpikir, oh yakin, innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Angin pasti geus kersana Allah Subhanahu wa taala, musibah moal jadi ponah upami itu kersana Allah Subhanahu wa taala, atuh panyawat moal nyakitu keneh upami cek pariposna upami terus dikersakeun ku Gusti Allah. Bahkan sim kuring calik dia tempat itu merupakan ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua nu perlu diomet-ometan kurang sadaya ditapakuri kurang sadaya wa fikratun fi ala ilah. Mikiran kana kadeudeuh kamurah Allah Subhanahu wa taala. Kurang kumaha dedeuna Gusti Allah, diparinan salira, diparinan sagala rupi kasempetan kanikmatan nikmat Allah peryogi kurang tapukuri ngarah kumaha yatawalladu min hal mahabbah supaya orang cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Sampai cinta moal kahalangan ku anggap moal cek paribasa kahalangan uteuh kumaha di mana urang ibadah sam cinta cenderung ka Allah Subhanahu wa taala. Tilu hal anu tacan kadugikeun pangetan dalaran waktos cekap dalaran waktos pangetan sakitu kayaknya utamina konten kesimpulanana tujuan utami kurang ngalaksanakeun urang hirup di alam dunya saperkawis piwarang ibadah ka Gusti Allah, ibadah merjogikeun tilu perkawis kahiji niat, dua ilmu, tilu kaikhlasan. Rukna sakitu kapihatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pernah nama tadi, saya pernah biasa.
Jangan naon ini. Yo, jangan naon, yo. Pelengkap. Pelengkap. Berai ami bagian mana turunnya itu Ruangan. Disuruh ke pasar bang kan itu jadi senang pulang gitu mau ambil orang di kapal entah semua di pada bikin selama emang apa mau Tapi mah ada iya we nawan. Wong nana di jadi kita jadi agensi ya cai. Naon Pak Iwan? Naon Pak Iwan? Halo, kita pulang pelong karena monitor. ya Ada yang jam serat absen dulu. Ya. Absen. Hadir. Ngisi di di rapat sudah juga ini absen. Kami gitu asa ibu-ibu. mau nanti gimana dulu juga ada di ruangan maksudnya ketika nanti di absen itu yang masuknya beliau karena jatahnya sedikit ya karena pendapatannya kan bukan pendapatannya dari Jakarta ya Iya, ini di Kemendagri. makanya jatahnya sekali Nah, ya sama. ya tapi kan kita satu ada PPD bisa Ada. maksudnya bukan cuma PPD Ih, tuh apa yang perlu disimak kemarin nanti kudu ngajelaskeun laporan anak kumaha Ibu. itu pendapatan itu kan saya bagian mana sama DBH nah. duka Ya bukan nama lo laksanakan aja dulu. itu air Ibu, ibu. hari ini oh Kan melanjutkan. Kan dilanjutkan. Tapi kan bagian hari ini Guna. Guna bukan kalah data. Untuk data koi hadirkan hari ini ya. WF. Lain, kamu setahunnya Yang mungkin bisa diimbang. Bapak Ibu sadayana punten nyongkeun perhatosan Lip. aya teras indikator kinerja individu kanggo dua kagiatan eta diantos saenggalna upami tiasa sebelum kaping 29 atau beres. Kangge rincian indikator kinerja individu, kagiatan-kagiatanna kanggo cascadingna atau saya di bagian program janten Bapak Ibu tiasa menghubungi bagi di antos pisan margi
kaitannya saling berhubungan ya individu. Sekali deh diusahakan kaping 28 atas beres. Terus selanjutnya kalau kegiatan WPH anu atas ngadamel jadwal WPH, ngadamel konsep kamari jadwal WPH, WFO dilaksanakan wae. Pengesahannya panginten nanti langsung disahkan sesuai konsep Bapak Ibu sadayana. Sakitu panginten kanggo nambihan pengumuman sakedik atau nuhun karena waktosna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, adik-adik udah kemana ini? Udah dikasih gak ikutan, disuruh ikutan sama Pak Setman. Dikasih pendapatnya sampai mau jam 8, jam 1 beralih channel mak gitu. Ya, yang pendapatan ulang di video. Direkam. Direkam. Tapi izin dulu Bu kalau mau ngerekam. Ya, ini balik kakak dia. Bukan, kesananya izin merekam. Harus. Itu kan rapat dinas. Oh. Kecuali nanti di sana ada lambang rekam. Yang kita ketahuan tuh nanti muncul. Kalau ada lambang rekor, berarti kita minta rekaman kegiatan hari ini. Nanti minta aja gitu ke sana. Adian, kumaha Adian teh? Maksudnya takutnya di sini mau dipakai yang Mendagri nanti itu di sini belum selesai tinggal makanya ini tinggal maka pada ngobrol mah aya waktu 10 menit dibuka saja ngitna ada murah adik oh iya Pak Adi oh